Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tastati'ul khalaiqu lima hasra wa astaziduhu min fadlihi dunyan wa ukhra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil wara wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumidz dzikra amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Wa qala an-nabiyyu Muhammad inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal. Wa qala fi hadithin ukhra buniyal islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa iqamis salah wa itaiz zakah wa saumi ramadan wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Shalawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mugia urang sadaya anu halala dirungi ieu jaga di poe kiamat sing kenging syafaat. Al mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama, para kiai, para sepuh, para tokoh masyarakat saumumna kiai-kiai nu haladir wengi ieu. Wabil khusus al mukarram Abah Kiai Haji Suhanda, al mukarram Abah Kiai Haji Ali, al mukarram Kiai Haji Herman, oge kasepuhan kiai kampung satempat. Puji simkuring sangat tipika hormat urang daroakeun mugia para kiai, para guru sing para ranjang yuswa anu barokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran. Puji simkuring dipika hormat teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan pamuda sakampung Situhiang sadayana ku Allah sing disarolehkeun. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Allah setiap ngadamel hiji perkara teu aya anu nganggur. Setiap damelan Allah mengandung hikmah dan rahasia, dan setiap kejadian pasti mengandung hikmah rahasia. Sehingga cek Allah dina Quran, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Allah nyieun bayawak urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun anjing urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun careuh, Allah nyieun kuman, Allah nyieun tongo leutik satoana mah beureum sok nyelap na kanyut. Leutik satoana mah tapi lamun eta geus digegel ku tongo be kanyut sagede berenuk. Teu terang rahasiana henteu sabab wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah masihkeun ilmu ka makhlukna hanya satetes. Para hadirin, anu sampurna nyangga ilmu ti Gusti Allah hanya ukur jungjunan alam.
Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad. Urang bisa dahar, urang bisa jagjag, urang bisa caget, ieu teh ikut campur tangana Kangjeng Rasul. Maka wajar lamun manusia ngayakeun muludan besar-besaran, ngayakeun rajaban besar-besaran, tujuanana ngagungkeun ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya urang mun eueuh rasul, moal aya alam dunia mun eueuh rasul, makana teu kaharti ka jelema lamun nyimah kajieun motor kesetoran kunaon di pentarajaban atawa muludan satahun sakali 300.000 teu lunas teu kaharti aing mah terus terang bae. Imah kajieun HP kabeuli satahun endek sumbangan muludan satahun endek sumbangan rajaban kunaon loba nu teu lunas sok teu kaharti kuring mah lebah dia bu pak. Moal aya dunia mun eueuh rasul, di dunia rasul nyapaatan, di akhirat nyapaatan. Rasul embung dibalikeun jasana embung. Rasul hanya minta ka umat hiji doang, ulah diisin-isin aing cek rasul di hadapan Allah jaga. Kusabab dari ya tenurut cek rasul karena perintah Allah, kusabab dari ya tenurut karena perintah agama, aing ulah diisin-isin di hadapan Allah ngan sakitu. Pan moal aya urang mun eueuh rasul cing urang berpikir leuwih jauh, maka alhamdulillah penting ieu masyarakat kampung Situhiang ngayakeun acara muga-muga sedekah tasyakuran rajabana ditampi ku Allah, ditampi ku Kangjeng Rasul, muga-muga pangalanna digusur ku Allah ka surgana Allah. Ieu urang Situhiang hayang ka surga tah hayang ka neraka da calalager ngomong nama, hayang salamet hayang cilaka teu araredan jawab nama, nu tilok salat ngomong nama hayang kasur, nu tilok eta teh nu tilok ngaji ngomong nama hayang kasur. Nah nu tilok teh ibu-ibu tukang nyerengidan kasalaki ngomong nama hayang kasur, endahnya ngomong nama. Makana lamun urang ka surga, para hadirin wal hadirat punten ka surga teh lain ku amal perbuatan urang, ka surga teh ku rahmatna Allah. Ngan ieu ngomong kieu ulah digede-gede ka nu bodoh mah. Bisi kieu dak keur penting di Situhiang ngahadiran Isra Mi'raj nu ceramah Ki Jamal. Naon ceuk kiai ge? Teu kudu jaka surga malain ku amal perbuatan urang tapi ku rahmatna Allah ngeus dak teu kudu salat teu kudu ngaji tungguan be si rahmat datang atuna naonna kaditu nabi si jadi hakeko bala hadirin wal hadirat. Iya urang teh dibere akal ayat nu sejen ngomongkeun wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, teu pati-pati aing ngadamel cek Gusti Allah jin jeung manusia tujuanna tita ibadah cek Gusti Allah dia mah ibadah baik geus adapun nu ngatur rizki aing urang mah tibalik ari perkara nu teu ditanggung ku Allah teu diudag-udag, ari perkara nu ditanggung ku Allah diudag-udag. Mana perkara nu geus yakin ditanggung ku Allah? Rizki. Tapi jelema pala hadirin loba kusababian neangan rizki poho salat poho ngaji poho ibadah teu dohor, teu asar, teu maghrib, teu isya gara-gara neangan rizki, padahal rizki mah geus ditanggung titahna ikhtiar pelak cau jadi jeung henteu urusan Allah, tugas dia dagang teruskeun dagangna untung rugi hak Gusti Allah, geura tani cek Gusti Allah, pelakeun pare panen jeung henteu kahayang mah panen ngan itu urusan Allah, ngan yakin Allah tukang ngarizkian supaya tambah keyakinan urang Situhiang Allah nu ngarizkian urang. Ibu-ibu pernah reuneuh pancen kiai mau ngomong gitu pan aya bikangen nu teu reuneuh kitunya benar bu eta orok galibna 9 bulan di jero beteng hirup teu orok hirup sanu ngarizkian apa di jero beteng ibu aya pabrik biskuit sugan aya padagang bubur tapi eta orok hirup
sugan bapak sok kiriman burah Sologodor jalan handap pernah ayah cenah bapak noong lol becoh be ngajampe balik deui cenah cing bu supaya kaharti tapi orok hirup sanu ngarizkian Allah tuh eta di jero beteng nu pabrik biskuit orok hirup ya supaya ngandalkeun kaimanan ka Gusti Allah urang situ hiang di babah heula bae neangan dunia beuleungar henteu tungtungna sakieu-kieu doang cing iraha amal ibadah bisa kaburu malalodar duniana geus model kieu nek engke deui bae atuh iraha kede jadi bangke betul apa tidak borosok orok kubrak ke alam dunia oa apa orok geus bisa macul sugan geus bisa ngojek tapi hirup disadiakeun ku Allah rezekina mana ngadadak susu ibu-ibu barareu eta teh getih head dipindahkeun ku Allah jadi cai susu kawasa Gusti Allah nyadiakeun rizki hambana dikamanakeun teh kaimanan sakitu geus jelas contoh orok teu gablek polo orok can bisa kukumaha tapi rizkina kudu maha kawasa geus ditanggung para hadirin wal hadirat urang diberi akal teh hiji makhluk Allah anu dititipkeun di manusia anu bisa ngabedakeun mana bener mana salah mana bagus mana goreng mana endah mana teu endah ialah melalui akal para hadirin wal hadirat terus nah jing supaya kaharti ya ka surga teh lain ku amal perbuatan urang lain tapi ku rahmatna Allah tapi ingat cek Allah dina Quran inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin wallahu alam bimuradih saknya-nyana rahmat Allah dipasikeun ku Gusti Allah rahmat Allah dititipkeun ku Gusti Allah rahmat Allah deket jeung jalma nu sok daek ngamal soleh hirup di alam dun jaeta ngeunah beuteung bae jelema tilok salat tilok ngaji hayang ka surga bangsat tak ngomong sadaek-daeknya cing bu pak ya ayo ayeuna urang ayeuna geura berpikir lamun urang ka surga melalui amal nu mana ku ibadah urang hese bu hendak make nu mana urang situ hiang ka surgana cenah kiai ulah kitu pan kami sok salat nu mana nu ngasupkeun ka surga urang mah bapak-bapak salat di masjid hate di leuweung ibu-ibu salat di imah hate jalan-jalan ka pasar bener salat nu kitu nu ngasupkeun ka surga jauh amat menemat melalui ku sholat Masya Allah ulah gitu kiai jika kami bisa husu saha urang dia nu bisa husu aing hayang neuleuh liang irungna harese husu teh bu pak sahabat Rasul pernah dilombakeun ku Rasulullah cek Rasulullah kieu wahai para sahabat saha di antara anjeun nu bisa ngalaksanakeun sholat khusyuk maka kuaing cek Rasul ku kaula nek diberi hadiah sorban kaula cek Kangjeng eta sahabat pahusu-husu salat Allahu Akbar pertama rakaat nu kahiji nu batal dina kausuan Sayyidina Abu Bakar Siddiq begitu Allahu Akbar cek Abu Bakar dina hatena muga-muga ya sorban Rasul beunang ku aing hiji batal Abu Bakar rakaat kedua Sayyidina Umar Allahu Akbar cek Sayyidina Umar mun teu ama sorban Rasul beunang ku aing asana leuwih gagah dua batal Sayyidina Utsman rakaat katilu cek Sayyidina Utsman piraku jaing maminantu Rasul piraku ieu sorban Rasul teu beunang ku aing muga-muga beunang ku aing tilu batal rakaat terakhir Sayyidina Ali nek uluk salam Sayyidina Ali mah nek ieu as nek itu Sayyidina Ali nek as Masya Allah nah hatena cek Sayyidina Ali asana ima aing nu menangkeun sorban Rasul
Begitu beres sholat ditaros ke sahabat Rasul, aya di antara kami anu menangkan sorban anjeun. Eueuh cek Rasul. Rakaat kahiji anjeun Abu Bakar Siddiq inget ke sorban kaula. Rakaat kedua Umar anjeun inget ke sorban kaula. Rakaat katilu anjeun Utsman inget ke sorban kaula. Bahkan anjeun Ma Ali ndek eureun inget ke sorban kaul. Itu sagede sahabat hararese khusus sholat atau kamu banget nu kararieu jang jauhan cek aing mah. Oh jawab ibu meme sholat moekeun pakaian ya tengah-tengah sholat hujan coba inget ke Allah inget ke pakaian caya lucu Allahu Akbar berbe hujan Masya Allah aing mah yakin beus aduh aing teh jadi anak-anak padu tanya Allah ya Rabbi Masya Allah teu maca Fatihah ingat karena pakai hese nak melalui di mana orang sholat ulah gitu Kiai kami ke bisa husu kamari kula sholat dohor ku hususun alhamdulillah genep rakaat jelema linglung tah malah beuting hutang salat dohor kuat genep rakaat teu ujian wah panira aing ngomong sadaek-daeknya cing bu sholat ulah gitu cenah Kiai pan kami ke cenah osok puasa kami mah puasa Senin Kemis tamat puasa Rajab alhamdulillah entuk nek nanya kula ka ibu-ibu kamari keur tanggal hiji Rajab aya nu puasa coba belah dia ngacung nu puasa ngacung mulai sini sin naik gerak alhamdulillah ayah ya limaan ibu-ibu beladi ayah tenu puasa cicing coba ngacung lobaan beladi maya meresambilan mah kulama mau nanya ke bapak-bapak aja pasti henteu aja ngedul begitu dia mau nanya ke lalaki mah waduh jangan coba Kiai hari Kiai puasa tuh aing mau ulah ditanya Kiai lain cenah bisi kieu doang cenah nitahan puasa aing kumaha teu puasa nu kitu karena Kiai Oktober Februari mawa obon dicak tai ih tolol mawa obon dicak tai rugina sakali liye bini cak nu biye waduh anak ieu nu biye ulantaran mau baterai mau senter disorot serot waduh TA 1 tokai kimat nur langsung dikumbah rugi nangan sekali jajal teh mau baterai liye meninjak nu biye barunan ieu baru aing mah baterai dinya pan ieu hate mah jenderal seluruh anggota badan cek jenderal cek hate jenderal teh lengan comot ku dia aing penasaran seok gede comot seberapa kali tarugi dikiki benal ini biaya penasaran irung ambuan rada sares mendeket ngok benempel seberapa kali tarugi tilu susar sasar nek dikumah orang tai ai jeger benabrak pager imah wabrug labung ngadapang misalah nek potong suguna barangkali tarugi obat moal akur nu moal baterai jeung nu teu moal baterai moal akur nu moal senter jeung nu teu moal senter palatirin puasa sapoe tanggal hiji ngiparatan dosa 3 tahunan puasa tanggal 2 ngiparatan dosa 2 tahunan puasa tanggal 3 ngiparatan dosa 1 tahunan jumlah jamleh 6 tahun 3 poe berbanding 6 tahun lumayan Pak Bu bener bahkan ya lamun orang riwayat di bulan Rajab beda bulan Rajab mah aya wiridan tertentu aya istighfar khusus bahkan di kiamat aya hiji bengawan aya hiji sungai aya hiji danau nu diaranan eta danau teh danau Rajab liman ya Rasulullah Rasul punten jeung saha eta danau bulan Rajab teh danau Rajab teh anu putihna alabatan susu amisna alabatan madu eta liman soma fi syahri Rajab wa adzamahu bikin jalma anu puasa di bulan Rajab jeung anu daek ngagungkeun di bulan nyatana lobakeun maca salau tan eta
Bahkan aya riwayat di negara Palestina bawa balik ke imah. Di negara Palestina aya hiji ibu-ibu. Eta ibu-ibu lamun datang bulan Rajab ngusut. Naon ngusut? Ngusut teh make pakaian goreng tapi nutupan aurat. Make pakaian biasa numpang goreng. Geus kitu eta awewe pagaweanana ngusut tiap poe tiap-tiap tos salat sok dawam kulhu 11 kali cek sakaol 12 kali. Masya Allah sabaraha kali cenah? Atawa saeutik apa loba? Saeutik. Pala hadirin. Bawa balik Pak. Mangpang mengpeng aya keneh sasa bulan Rajab. Nang iraha deui. Namun lain kuari bisi ke tahun hareup tepang di jeung Rajab tahun hareup. Bener. Geus kitu eta anak eta indungna teh eta ibu-ibu teh wasiat ke anakna. Kieu wasiatna. Ceng emak lamun jaga maot emak mah hayang dibungkus ku boeh anu heubeul. Embung boeh anu tah cek indungna teh kitu wasiat ke anakna tak urangnya sunah wasiat disunahkeun keur cager ieu mah pan lain aya jelema wasiat aing wasiat maca ke pamajikanna eta bapa dia mah makasih asana tarereh moal kebel deui cenah padahal itu perkara nu disunahkeun ku agama kuduna mah urang teh tiap neuk CS nyieun tulisan denden hanapeun bantal engke ku anak kudu dibaca kumaha wasiatna ceng neng anak-anak bapak jeung emak lamun anjeun hayang menang ridha Allah wayahna kudu akur jeung dulur akur jeung tetangga sing ulah maksiat ulah ninggalkeun salat kudu rajin ibadah talang tulung kadang-kadang saka mampu tah eta wasiat bagus aya eta urang situ hiang nu kitu mantak aing nanya ge ku eueuhna ya mah aya be aki-aki wasiat kieu cek aki-aki aing mah lamun pae engke abah mah hayang dikubur deket paciringan bae bah pancena batur mah di paciringan batur mah hayang deket makom wali hayang deket makom kiai pan abah mah cenah di paciringan hayang dikuburna lainna naon engke lamun indung dia ki pan kadeuleug ku aing cenah ih eta mah aki-akinya geus pae ge hayang neuleuan pamajikan ai ki cenah ki batur kadeuleug cenah tololnya eta mah wasiat kitu deui aiki cenah pan lol kadeuleuk cenah ih tolol cing bapak wasiat ka anak geus kitu eta indungna wasiat gancang carita indungna mah maot anakna berpikir cek anakna lamun indung aing dibungkus ku bueh nu heubeul masyarakat rame dia kabina-bina amat sia kabina-bina amat boga indung hiji dibungkus ku boe anu heubeul lain boe nu anyar tah akhirna teu jadi dibungkus ku boe nu heubeul akhirna anakna meuli boena anu bungkus salatkeun langsung dikuburkeun tengah peuting kurang langkung jam 2 jam 3 anakna ngimpi keur sare ngimpi papangi jeung indungna ngomong kieu ceng kunaon aceng teu ngalaksanakeun wasiat emak pan emak baheula wasiat ka aceng lamun emak maot hayang dibungkus ku boe anu heubeul kunaon ku aceng dibungkus emak ku boe anu anyar eta anakna gurinjal hudang hayang geura subuh bae lantaran main penasaran akhirna subuh beres salat langsung lempang mawa pacul ka makom indungna langsung digali begitu digali mayit indungna teu aya anakna ceurik majana ceurik aya hatib di awang-awang sawara tanpa rupa lain puak bising sawara tanpa rupa dut sawara nama aya cenah ieu jirimna eueuh hangit be kana irungnya tak kabeh waduh bala hadirin masyaallah
mantak lamun aya keur ngariung kieu ya buya aya nu muak ulah sok mangpetan irung tek bebo buak ulah sok mangpetan irung naon kebel kuduna umumkeun ka ibu-ibu sadayana kumargi bau teparuguh ieu bau pecus ngaranna jadi wayahna ieu urang kuari sedot ku kabehan maksudna supaya bauna tanah leungit ya sabab lamun irung dipencet geus dipencet mah teu hangit keneh bae ayeuna mah saurang sakenyot pan bea kabeh kitu kuduna umumkeun tah cek sawaratan barudak ieu wahai hamba Allah apakah anjeun teu nyaho bahwa jalma anu tukang dawam maca kulhu di bulan Rajab 11 kali tiap tos salat bahwa jalma anu ngagungkeun bulan Rajab maca kulhu tujuanna ngagungkeun bulan Rajab jaga ketika maut di alam kuburna mual nyorangan bakal dibaturan ku malaikat rahmatna Allah ternyata mayit indungna diajak jalan-jalan ku malaikat tuh mumpung aya kene 10 poe deui bulan Rajab balik ti dieu baca kulhu hendak insya saeutik teh 10 11 kali atau 12 ari ngomean HP sampai jam 2 kuat maca kulhu kunaon tiap tos salat baca istighfar khusus Rabbighfirli warhamni wa tub alayya eta istighfar bulan Rajab Rabbighfirli warhamni wa tub apal Rabbighfirli warhamni wa tub coba kula yang ngadenge dalam bulan itu main wajburni warpani segala terus teh tahiyat sekalian kunaon saeutik Rabbighfirli warhamni wa tub alayya Rabbighfirli warhamni wa tub alayya Rabbighfirli warhamni wa tub saeutik baca bari maca kul Bismillahirrahmanirrahim Allahu subhanahu wa ta'ala ahad ada Senin apa nah iya baca nah. Kiai sugan kami teh meureun ka surga melalui puasa lah puasa orang dendam pindah nyatu ti beurang ka peuting heuh ke urang mah mun bulan puasa sugan aya ya urang dia urang situ yang urang teh aya pun panjang umur muga-muga kabehan datang ke bulan puasa amin ya Allah sugan aya urang situ yang ya Allah aya natara bulan puasa misalkan 3 poe deui ka puasa ya Allah panjangkeun umur abdi panggijeun bulan Ramadan ya Allah abdi hayang amat bulan Ramadan nu ieu mah gampang cara dengdengeun batur hatam Quran 3 kali atuh abdi mah sakali ya Allah dengdengeun maca tasbih abdi mah hayang amat maca tasbih nyampe 100.000 di selama bulan puasa hayang amat maca istighfar 100.000 hayang amat maca sholawat 100.000 ya Allah tuh tahun kamari mah teu tamat ya Allah ya taraweh tahun kamari mah hayang tamat ya Allah sugan aya nu kitu urang situ ya eueuh mata kula nanya ke eueuh nu dipikirkan ku ibu-ibu jeung ku bapak-bapak hiji daging benar ya Allah jam genep kene ya jam setengah genep genep maghrib ngajojar rameja bala-bala kolak es campur gogodo seupan cauna laju es kuwut laju tahu bulat tahu gepeng tahu penyon bubur Cirebon bau pokona mah masya Allah sekejo sagala geus pais ieu pais anu ya Allah cek bapak kolotna kaijuna ceng jam sabaraha ieu karake cenah bah setengah genep angel amat geus gara reuneuh ka wakai laleuleus abah tisuk cenah ngakan laleur acan atuh mampu dia laleur di hakanan langsung adzan di masjid trong dur adzan Allah encan ge nu adzan datang kana bar gogodoh geus pihak dalapan puasa nu kitu nu ngasupkeun ka surga jauh amat endek make nu mana coba urang aya
pemuda bu taraweh tampil malam pertama doang sampai 2 poe 3 poe taraweh masjid dibersihan amparna di pokoknya dikeplikan laju lama lajana bagus di bulan Ramadan bersihan tempat tempat wudhu dibersihan jauh langsur. Masya Allah, Rabbana Karim. Wih, teramai selama rakaat pertama mah. Allah Akbar, Allah Akbar. Salat tadi berarti yang tengah. Jadi ya banget tuh karena dia ya. Bu, coba ya tahu dah. Sok, ku puasa kok segitu. Jing, nu dipikirkan ku ibu hiji baju, 2 daging, 3 kue. Odah ayo teh odah ayo nong cenah anak ayo si anak deh ayo si Masito si Nining segala teh Ija aya teh Sarna si Kokom ge teh Icot aya ayo komplit amat kan dia ya woi dalam situ yang komplit amat ya Udi Bu Sarmina ya Aisy Rodia terus si Neneng aya Aisy Nunung Teh Ici aya Aisyah sih komplit orang dia maka absen kabeh yang sabar aya engke kula terakhir lamun ingat pambacakan Fatihah jeung abah kaula nuju udur kamari ge ibu teh ngantunkeun teh acan 100 dinten ayeuna apa kuring nudur doakeun nya supaya disahatkeun ku Allah. Kula tadi nek berangkat ge ka di bebeja heula ajin ka mana ada ka Rangkas Maka daerah kopi ulah kebel-kebel balik di Rangkas ulah ka imah langsung ka dieu bae tak kula teh aya tenang ieu teh ngandoakeun abah kulana supaya sehat. Yuswana emang tos 82 tahun nincak. Ibu kula kamari keur pupus. Anom keneh ibu kula makin 68. Nincak 69 tahun. Ibu kula lain santri. Ibu kula tapi lain santri ngaji tak ka abah kula, ngaji sapina. Ngaji rukun wudu, ngaji tauhid, ngaji nati abah kula. Senajan indung kula lain santri, tapi alhamdulillah anak nama jadi santri. Alhamdulillah kamari. Kabihan ge udi ti Darieu, ti Cimanggu, ti Bogor, nyanalatkeun ka ditu, tahlilan ka ditu. Ngan peda ge doang keur tahlil keur maotna. Keur memeh maotna keur jag wasiat tak ka kuring. Umi lamun maot nu nyolatkeun hayang rada rame. Mohon mi. Imamna kudu sekean. Salat hadiahna kudu sekean. Jamaahna kudu sekean. Lamun tahlil sadayana kudu dipasihan tuang. Haji kudu mampu mi insyaallah doakeun sugan aya amal umi. Alhamdulillah kulanya ieu mah keur nyaritakeun wa amma bi ni'mat rabbika fahadits meureun aya tah amal indung kula sabab kula sadia amplop 3.000 kakurangan keur nyalatkeun masyaallah 10 kali imam anu nyolatkeun Rabbana Karim ketika malam 7na kuring nyieun berkat 4.000 kekurangan ketika kamari 40 dintena ngadamel 4.000 masih kekurangan da amanatna kitu Masya Allah sampai ke kuari aya tahi loba kanehan setik-setik di antarana aya nu mau beas 1 ton kuring teh nyaho ti peuting aya nu nurunkeun beas Rabbana Karim Masya Allah berarti amalus soleh bi amalis soleh orang soleh bakal dibalas ku amal solehna Masya Allah eta mah keur
Sakedik be jadi abah kuring teh menang 10 poe dikawinkeun deui ku kuring abah. Atuh kitulah. Wah, 10 poe ngalamun bekolot waduh molena ieu. Kumpulkeun duluran. Atuh kumaha pan lalaki mah tukang dilayanan betul apa tidak? Laju bae pan kira-kira cenah kitu buku eta meunang ngira-ngira. Macam. Mah kadang-kadang mun aya indung bae, geura abah kawin deui ulah kitu. Biasa ku anak mah moal katurutan. Kula ngajajal HS saminggu digigirin abah kula, loba kalakuan anu embung ku anak meisinen. Hayang ku pamajikan. 10 poe beres tujuna kawinkeun deui. Milih cek ulah bah hayang ka mana? Oh, aing parawan mah teu neurak di sekolah. Kawinkeun ku abdi. Kuring kalaresan nikah jeung adik umi kuring jadi kuring dasar bibi itu carogana tos pupus dikawinkeun deui alhamdulillah seger deui tah kitu Jerman eta alhamdulillah masyaallah kawinkeun langsung aya anak moal bisa bakti sakumaha ngurusan salaki ka pamajikan ka salak lo bakal lakuan pan komo geus kolot mah udang es jam 3 penting hayang kacai kudu cicing heula dipencetan heula nginum cai haneut heula ya Allah datang ke kamar mandi hanya sebet batas lawang ku anak mah ulah haji mah semet ieu bae ayo ku pamajikanna mah diantarkeun sampai kamar mandi sabab lalaki mah tukang dilayanan ari awe mah lain deui mantak ieu lamun abah geus kolot abah hayang anu teu hayang abah ulah ngalamun bae teu aing mah teu ngalamun teu naon ulah inget mama jahirup deui moal-moal aing. Mana eta be cenah aing mah inget ka indung dia. Naon Pak? Eta kana sambelna. Sedep delana naon boe cenah. Ceuk anakna engke cenah kuning disambelkeun. Sambelkeun. Eueuh teu akur jeung indung sia teu akur. Indung sia mah beda delana sedep delana capna. Teuing cap kacang, teuing cap naon eta delana. Cenah tega kiai justru urang birrul walidain. Indung nu geus eueuh cemburu eueuh hewa, roh mah eueuh cemburu eueuh hewa. Parab indung nu geus teu aya, bapa nu geus teu aya doa jeung sedekah. Tak kitu. Terus ya. Terus. Eta kula nganclok ka dinya nya. Masyaallah. Bu. Kiai, sugan kami teh asup ka surgana melalui sedekah. Lah, sedekah urang mah bayang kalem. Bener. Kiai ulah kitu pun kami sok ngaji, aya pengajian di dia. Ibu-ibu siang apa wengi? Siang pengajianan aya, ibu-ibu daek ngaji. Masna anyar 1/2 meter geulangna. Pot salaman ka kabehan, hampura nyak mah calageur sudah bayangkan deui. Aya ngaji emas anyar, nu saurang 70 gram. Make kongkorong, bagus sih bae. Teh mah geus 3 poe hari widang we aya. Urang malah loban hayang ka deuleu atuh. Masyaallah ya lebat ya. Ngan ieu aya katerangan idza marartum birriyadil jannah farta'u. Di mana-mana anjeun papanggih jeung pertamanan surga, maka anjeun kudu daek mulung kana pertamanan surga. Wa mariyadul jannah ya Rasulullah. Naon atuh ari taman surga Rasul? Qala hilaku dzikri ay majalisul ilmi, tegasna ririungan dzikir, tegasna majelis nah geus lamun urang ngaji sarua jeung nyokot eta taman sur. Moga-moga hadirna ibu ka dieu ngagungkeun Rasul rajaban, moga-moga singkir nyokot taman surgana Allah. Ya Rabbal. Geus wayana ye di bulan Rajab teh kuari agungkeun ku urang pala hadirul hadir di bulan Rajab. Terus teu kudu loba kuring ceramah. Ketika Rasul dongkap, ketika Rasul Isra Mi'raj tepang langsung jeung zat Allah Subhanahu
ditaros ku Gusti Allah, ya Muhammad sal tu'ta. Muhammad geura menta engke ku aing dibere hayang naon. Rasul menta ngan 3 perkara eta ge jeung umat. Ngadoa Rasul ka Gusti Allah, apa anjeun hayang harta Muhammad? Cek Gusti Allah, alim Gusti, duit mah bikeun bae ka urang situ hiang. Sebab si urang situ yang mah bikangna jurig duit kabeh. Di eta kana duit kan mata pemuda euy. Lamun da kawin teh ngan bikang nu pinter nyiar duit. Maksudna kumaha kiai sanajan duit disebutkeun dina sapatu kapanggih bae ku si eta mah. Eta karena bikang pinter nyiar duit. Cing. Rabbana, doa anu kahiji ya Rasulullah ya. Sok dibaca urang mah tahlil. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Wallahu alam bimuradih. Gusti cek Rasulullah, moga-moga Gusti ulah nyiksa ka abdi jeung ka umat-umat abdi. Lamun umat abdi nyieun hiji dosa poho jeung teu dihaja. Jadi umat Rasul mah lamun nyieun dosa teu dihaja jeung poho eta ku Allah diham. Doa saya eta. Doa Kangjeng. Bikin saha? Bikin umat tuh Rasul kurang kumaha? Karunyana ka urang, ai urang di Pentarajaban muludan 200.000 teu kabayar keneh bae. Ayo. Ayo gerak. Malototan kula deui. Nek ira. Ngarokok ngabudak sampai 2 bungkus tuh ngomong mahal. Anak hayang HP mabur karangkas 500.000 cash dibelikeun. Muludan Rajaban 1 tahun camplok 200.000 250.000 di kamanakeun pol. Alhamdulillah masyarakat situ yang begitu kompak. Masya Allah. Umay Rajaban oke. Menang sakinya malu di siap. Cek dosa orang. Aing numali ceruk. Cek dosa orang. Aing numali salak. Cek dosa orang. Aing nunyin ager. Cek dosa orang. Aing nungakana. Mau nungakana basi tak kue. Iya mah kabeh hayang ngakan. Aing mau modal hantu. Bu, alhamdulillah, sakit ge alhamdulillah. Ima ya Allah nu hadir. Ya Allah, kula tadi neuleukeun ti parapatan kene nu hadir ka dieu. Ya Allah, berkah beungeut kabeh nu sarua. Sarua kabeh mah aing jelema pajuri budak ieu. Ya Allah, cing boya. Doa nu kahiji contoh kuari. Lamun umat Rasul nyieun dosa poho jeung teu dihaja ku Allah diham. Contoh teu dihaja mana? Urang dia hees jam 11 beurang. Hudang-hudang asar jam 4:30. Eueuh nu ngahudangkeun salat dohor. Hees na ge memeh waktu kulantaran lelah eueuh nu ngahudangkeun. Maka tinggalin salat dohor. Tak tinggalin dohor nu eta ku Allah dihampura ngan wajib kodo. Meunah beuteung teh di kodo macam-macam. Ngan ninggalkeun anak teu doraka lantaran heesna memeh waktu salat. Wal hadirin wal hadirat. Nah, matak bisi terus hees eueuh nu ngahudang. Matak bisi urang situ yang embung salat mah hees bae dia saumur-umur. Teu kudu salat. Hees bae. Euy, mantap wae salatnya. Ibuna salat, bapana, anakna. Cek ibu-ibu mantap ke cenah kiai. Kunaon teh rosama. Kula majarareng pararus hararen. Kunaon kitu teh kabeneran boga salaki tilok salat. Salah teteh bogoh kanu kitu. Nu sok salat ngabuat kene bogoh kanu tilok salat. Makana pulung minantu santri dong. Santri mah bab salat mah ulah diomong. Bae, da salat subuh nage usolli farada subhanya subuhnya duha.
Je santri mah salat mah maghrib ulah ditanya, isya ulah ditanya, subuh ulah ditanya, dohor ulah ditanya, asar ulah ditanya, nyolatkeun mah puguh bisnis. Ye ai santri mah salat mulai ditanya bu tapis carepet almatan papatong namun ditanya kurang woi sia gancang amat salat woi atau imah dileleutik lah tapis la ilaha illallah buat geus tapis dina bahasan mantap ge cenah ge kula majar rengkel boga salaki tilok sol ibu doraka lamun minta talak ka salaki beda salaki tilok salat doraka mun salaki ibu ngalaksanakeun kewajiban salat zuhur dijejelan sumut handap dicocokan beda salaki tilok salat ibu minta talak doraka pukul tilok salat kiai urusan manehna jeung Allah ibu mah takwa ka Allah takwa ka Rasulullah nurut kana perintah salaki ulah kaluar ti undang-undang agama Islam enggak sakitu aya teh cenah tilok salat leus teuing hitung-hitung urusan kebo bae mantak lamun isuk-isuk tanya nek ngopi heula tah nek langsung nyarap oeh gitu atuh naon bedaana dia jeung kebo arem jadah doang bener tah henteu ya tak saralat ulah sampai ditinggalkeun dia salat hayang naon dina salat mah komplit hayang naon dina salat rumah tanggana urang di hayang teu sakinah woi urang situ hayang rumah tanggana adem asup ka kulkas adem we mun hayang adem rumah tangga alias sakinah hadirin modal pertamana cek Rasulullah iqamatus shalah adegeun salat deuleu dina salat mah bu deulekeun ya rabbighfirli hayang naonna salat komplit rabbighfirli muga Gusti ngampura kana dosa abdi warhamni muga Gusti mikawelas ka abdi wajburni mugi Gusti nambalan kana kasusah abdi warfa'ni muga Gusti ngangkat derajat abdi warzukni duit ya Allah hayangna duit ya Allah duit salaki teu usaha ya Allah ngalumpuk segala makmuruk ya Allah anak 19 kali keureun heudeui ya Allah budak 20 ya Allah duit ya Allah duit eta warzukni duit warzukni muga Gusti ngarizkian ka abdi wa'afini muga Gusti nyageurkeun kana penyakit abdi ngawaraskeun kana badan abdi wa'fu anni muga Gusti ngampura kana dosa-dosa abdi hayang naon dina salat lamun jelema sapoe sapenting salat 17 rakaat 5 waktu 17 rakaat berarti eta jelema menta ka Gusti Allah sapoe sapenting 17 kali geus salat ieu mah dagang usaha wapak segede anggel salat henteu tingkul manjur tah wapak dia moal beugieun kadamna ge cicing dina rok salat mah saralat pamudana salat ieu masih da pamusola sok dianggo Jumatan sok ayeuna hadirin wal hadirat ieu keur kieu mah sempit ieu masjid teuing subuh mah lamun gua di penyempitan lamun ke subuh pelebaran ieu woi moal di situ yang bau situ yang bau oh mau jenang di dia subuh berjamaah sok aya cenah 4 baris kan ngabaris teh kabudi kitu doang bebek lempang hiji-hiji laku di bedilan saurang saurang sarolat lamun can bisa berjamaah wayana ulah sampai ninggalkeun sok ayana ya para pemuda nu salat nu dangdan nu rapi make peci make koko pakai samping nu rapi lain nu bagus puguh boga nu bagus pake sampingna capna MBS merek pecina Al-Balad baru kan emang gitu 2 kunci Al-Balad laju BB bulan bintang nah pakai pecina nu bagus gitu iya mah jeung salat sadaek-daek peci kuat beureum dong kulitan dong beureum lain hideung lain hideung enak beureum na koneng sekalian ieu mah doang kulitan doang we pokona mah waduh aing laju kaos ngapadeugeut tah cauan teh samping linting dong sebleker motor salat sadaek-daek Allah sami Allah atuh naon ayana sarol insya
Nah, anak orang pada entah salat ya. Insya. Dua, contoh kayak itu tadi. Contoh kedua kalau di poho. Ibu-ibu nek lebaran yang kue biji katapang, tilu poe deui. Terus digiling bae na ping-ping sampai ka coklat ngai dijeng daki ya pan. Ya Allah, geus kitu digoreng ku ibu, begitu digoreng. Begitu digoreng, hadirin, beres digoreng menang 5 baskom. Ya Allah, cek ibu-ibu, aing empuk ieu biji katapang aing, dog nasi loba. Geus kitu ibuna poho, beneran poho lain pepohoanan. Ah, biasaan baing lah. Padahal keur puas ibuna poho. Biasaan menang sabaskom masaan. Poho manehna. Ai torojol anakna, mak. Emak teu bawa ka isin mah naon teu puasa. Ya Allah, ceng emak poho. Pohona bener. Kumaha eta ibu? Teruskeun puasana, ibu teu batal teu naon puasana, bahkan teu wajib kodo, eta mah milik ngaranna. Makana bisi aya urang dieu embung puasa mah poho bae dia seumur-umur. Teu kudu puasa. Urang dieu ibu-ibu nek ka pasar teu make tiung poho, teu make kutang poho, teu make baju poho, teu make celana poho, teu make androk poho. Edan jan kitu mah ngaranna. Teu kudu salat, teu kudu puasa geus aya poho mah. Tanya geus kulantaran poho diham. Doa nu kadua, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina. Moga Gusti ulah nyiksa ka umat-umat abdi seperti Gusti nyiksana umat-umat baheula. Umat Nabi Allah Daud teu salat sawaktu dikutuk ku Allah jadi monyet kabeh. Tapi umat Rasulullah aya nu salatna magrib doang. Nu kitu ngaranna Islam lalai. Keluar magrib doang, teu kira-kira. Aya anu salatna lohor doang, asar henteu jatuh kaburu. Aya anu magrib doang jeung isya, subuh teu kaburu, kaberangan, laju dohor teu salat, asar teu salat. Naudzubillahi min dzalik. Masyaallah. Nek nanya kula, apakah edan teu jelema anu salatna belang bentong, jelema apa monyet? Jelema monyet ditolol. Apakah tunggirna aya buntutan? Oh, jelema bae engke ditembongkeun siksana jaga di kiamat. Moal di alam dunia. Sebab naon? Sugan tobat, sugan tobat, sugan tobat. Ialah umat Rasul. Umat nu baheula mah teu salat harita keneh langsung dikutuk jadi monyet. Tapi umat Rasul, urang kumaha? Ieu meunang doa Kangjeng Rasul, ku karunya nak ku karunya. Ai umat aku darareug. Badil habak. Cing. Ya, salat. Ibu boga anak ibu ya. Usolli fardadz dzuhri 4 rakaatin mustaqbilal qiblati wujud qidam maqam mukhalafatul lil hawadisi. Syarat salat sadayana aya 8. Salgenta. Rukun salat sadayana aya 13, sakawal 14, sakawal 18. Berarti lamun ibu boga anak ibu bisa usolli, bisa maca yasin, bisa maca Quran, berarti orang tua seperti itu sukses mendidik anak. Arti apalah arti pinter bahasa Inggris, anak mah S1, S2, S3, S4 kuatar riris mana yang lobating S. Usolli teu bisa, maca Quran teu bisa. Di Bu Pak ngomong amprekan bahasa Inggris apa teu meunang? Mangga. Oh, my love me, yeup milu, yeup-yeupan. May-mayan ka dituna. Ngomong mangga dasarna ge rajin salat, bahasa Inggris hebat, paten. Ari mah bahasa Inggris paralinter, komputer garaga, ai jampe salat teu temu. Ai maca Quran teu bisa. Can sukses ibu jeung bapak ngadidik anak. Ngomong bahasa Inggris, datang balik kasih tuyang, nek ngomong Inggris jeung saha. Oh, my mother, my father, my munah, my sarapan, indung kolot dia tama my sarah, my munah. Cek indung kolot tak masuk bahasa Inggris sore. Cing. Mantap kasih kade anak ibu. Aya di dia guru ngaji, aya. Titipkeun ka dinya. Mangga Ustad, abdi nitip anak abdi supaya bisa jampe salat. Abdi mah teu kaburu rumah saja jalma bodoh, tak kuari nitipkeun ka Ustad mangganya. Plak be ngamplop, sedang 3 juta ke. Naon haram jadah doang. Ya. Bu ya, nya. Wayana sarol. Nu terakhir,
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Gusti muga Gusti ulah mere cocoba ka abdi jeung ka umat-umat abdi lamun umat abdi bahan teu kuat narimana. Jadi cobaan nu dibikeun ku Allah ka urang, asal urang kuat narimana, palat insyaallah bakal kuat. Sebab moal dibikeun ku Allah cobaan lamun bahan teu kuat mah. Sebab ieu meunang doa Kangjeng Rasul ka Gusti Allah. Moal dibikeun cobaan, asal urang kuat sabar, insyaallah Gusti ulah mere cocoba ka abdi jeung ka umat abdi lamun bahan teu kuat dari mana ulah Gusti teu kuat-kuat teuing mah ulah Gusti teu kuat-kuat teuing nah geus kula ge ceramah geus teu kuat-kuat teuing mah atuh ulah diteruskeun geus teu kuat-kuat teuing mah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin. Moga-moga urang Allah dihampura dosa, tetepkeun iman Islam, dipalalanjangkeun umur nu barokah, anak urang sing saleh tur salihah, kampung urang sing jadi kampung baldatun thayyibah. Amin ya rabbal panjang umur nu barokah, jembar rezeki nu barokah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ghaniyatan mardiyatan 'indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih auladana wa syababal muslimin wahdina wa iyyahum ila tariqikal mustaqimil mubin. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa ighfir lana dhunubana wa hassil maqasidana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma adfa'anna al-ghala wal bala wal waba wal qahta wat ta'un wal amrad wa jami'al asqam wa الفتن والزلازل والربا والزنا والمحن والفحشاء والمنكر والشماتة الأعداء عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وعن قريتنا بنتن هذه خاصة وعن قريتنا لباك رangkas Bitung خاصة وعن قريتنا Ciuya خاصة وعن قريتنا Situhiang خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon jangan dulu gubar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Acara demi acara telah lalu kita bersama. Di penghujung acara penutup atau doa untuk ditutup kami mohon keikhlas ridhonya kepada Mama Abah Haji Swanda, kepada Mama Abah Haji Swanda, waktu dan tempat kami persilahkan. Saya selaku MC, apabila ada kesalahan mohon undur diri dengan ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.